rebo kasan teh cenah cek dina kanjuna Jawa Surur Allah nurunkeun balai anu seueur tapi kieu ku Kangjeng Rasul disebatkeun disebatos apanya intina kieu kudu nekadkeun heula urang teh wajib nekadkeun bahwa anu mere manfaat jeung nu mere madorot nu nyilakakeun jeung nu nyalametkeun Allah Subhanahu wa taala. Adapun eta kitu nyebutkeun nya sawarehna ahli mukasafah nyebutkeun bahwa dina poean rebo kasam teh Allah nurunkeun itu mangrebu-rebu balai eta teu bisa disalahkeun. Bisa takwilanna bisa sapertos kieu nya. Supados henteu nyalahkeun. Ya walaupun eta ahli mukasafah nyebutkeun Imam Ibnu Hajar mah ngaran-ngaran khawatir, ngaran-ngaran harewos atanapi ngaran-ngaran keretek dina hate eta teu tiasa dijadikeun hujah pikeun umum. Itu pikeun umum. Ane nyalira mah ya teu sawios-wios. Ya antarana ieu dina kitab Faidul Qadir disebutkeun wa yajuju kaunu dikril arbiai asun menang cenah nyebut menang nyebut naon nyebut poe rebo disebut poe nahas wios ala toriki tahwib tapi jalana sabab disebutkan al akhiru arbiai pisahri yaumun nasid mustamir saur Gusti Rasul akhir poe rebo dina bulan ieu bulanna bade bulan Sapar atanapi bade bulan naon poe rebo eta poean anu nahas poean anu apes mencek urang mah mustamir nu terus-terusan ieu Gusti Rasulnya dina Faidul Qadir sadaja Jami Usogir dan juz kahiji nyebutkeun poe akhir poe rebo dina setiap poe rebo akhir dina setiap bulan teh eta teh poe apes kitu kira-kira. Terus Kanjeng Rasul nyebatkeun kitu teh sanes tiaro nya beda jeung urang masuk tiaro hitung-hitungan nyebutkeun apes bagja cilaka atawa salam gitu hitung-hitungan eta teh hitung-hitungan gitu teh kudu nekadkeun bahwa tetep Allah nu mere mangpaatna jeung Allah nu ngamadorotkeunana Allah nu nyalametkeunana Allah anu nyilakakeunana ngan biasana cenah kitunya ge di masyarakatna kitu tatakeunna teh kitu mun hiji jeung hiji teh dua geus cenah pun mah dua we hiji jeung hiji mah padahal hayang jadi dua teh loba carana opat cokot dua ge dua tilu cokot hiji ge dua kitu kira-kira ngan cenah gitu hitung-hitungan anu nu teu meunang teh ditatagenan ka dinya pernah hiji jeung hiji teh dua geus kitu kira-kira atos aya kenging nya nyebatkeun Kangjeng Rasul nyebatkeun kitu teh naon atuh tujuanna kieu ala tariqit tahwib nyingsieunan wa tahdir tegasna mah nyingsieunan sabab kapungkur kaum Ad kirang langkungna sataun diturunan disiksa ku Allah ku angin topan cenah cek sampai riwayat ku hujan siksa ku Allah eta kaum ate dina poe rebo nyingsieunan ka urang kade dina poe rebo kitu nah Kangjeng Rasul teh kade dina poe rebo teh poe anu balaib poe apes poe cilaka kitu tapi henteu sadayana poe rebo tetep anu mere mangpaat jeung mere madorot nah tetep Gusti Allah ai ihdaru dalikal yaum ai ihdaru dalikal yaum lima nujila fihi minal adab wa kana fi minal haq wa jaddidu lillahi taubatan khaufan ayul hikakum fihi usun kama waqa'a liman kana qablaku teuh saur Gusti Rasul tujuanna supaya sieun ku Gusti Allah akhirnya tobat supaya teu meunang balai da di antarana gitu beunangna musibah teh hiji musibah anu beunang ka urang atanapi balai cocoba nu beunang ka urang terkecuali gara-gara dosa urang tareatna dosa urang eta teh mantak saur Gusti Rasul nyingsieunan kitu teh wios ngan alat tariqit tahwib jang nyingsieunan supaya naon nyingsieunan supaya daek tobat ka Gusti Allah bisi disiksa kos kaum zaman baheula aya nu dihujanan nu dibalikeun taneuhna aya anu kitu dibere angin anu disiksa teh kitu ku Allah Subhanahu wa taala mangrupa-rupa siksaan tamatak wajadidu lillahi taubatan haufan sok berat tarobat ai kieu mah anggur we teu ka mana-mana isukan teh perebot teh teu ka mana-mana sieun cenah da loba balai ai di mah nonton TV atuh lain kitu carana sok liar teu naon kan sing inget ka Allah kitu lain kudu cicing di imah we ayo ngomongkeun batu cari cing we di nonton TV ngagibah kitu kieu atuh mangpaatna
artinya tangkin urang teraskeun heula itu wa kana fihi minal halak bisi diturunan adab ku Allah iraha we Allah bisa tong makan nungguan cenah sok sieun ku perbu ka santai padahal bisa wae poe salah sakit jadi Allah mah gitu kan terusnya tah mantak tetep nu mere mangfaat jeung nu mere madarat mah Gusti Allah sakumaha Gusti Rasul idaroa gitu mana di mana Kangjeng Rasul ningal anu manta anu bisa dihayalkeun gitunya khoyali pajaa ila sok enga-engana tepan hatta idana najal mator dikatur hujan alhamdulillah turun hujan teh euy terjadi disiksa ku Allah subhanahu kaula ge sieun disiksa ku Allah teh kitu eta Kangjeng Rasul carana kumaha engal-engal salat engal-engal tobat ka Gusti Allah tah dina rebo wekasan dina rebo wekasan aya salat berbokasan cenah aya nu 4 anu 2 eta dina irsadul ibad atanapi dina kanjeun najah wasururnya pamit telepat mangga ditinggal niat salat mutlak bae entos sebab aya sapikeun karwatina ihtilafnya sebab aya ulama menyebutkeun bahwa cenah netepan kitu rebo wekasan teh bid'ah madhumah mana irsadul ibad tak supaya keluar tina ihtilaf adapun gaduh dalil mangga sanage leres para ulama ngan pikeun kaluar tina ihtilaf entos we diniatan salat sunat mutlak soli sunatan lillahi taala kitu bade 5 rakaat bade 3 bade 4 bade 6 bade 8 mangga da sunat mutlak ieu kitu niatna niat salat sunat mutlak eta dina irsadul ibad ataupun dina kanjeun najah wasururnya eta salah sawieuh carana cara naon gitu nolak balai ti Gusti Allah Subhanahu wa taala sakumaha anu dijelaskeun tah jadi disebutkeun kenging urang ning misalnya gitu kenging alatul upoe nahas lain nekadkeun bahwa eta poe rebo teh mantak nyilakakeun atawa mantak sanes tetep nu nyilakakeun jeung nu nyalametkeun Gusti Allah ngan pikeun nyingsa supaya urang ulah jon Allah baheula pernah nyiksa kaum Ad dina poe rebo kitu bisi terjadi deui ka urang henteu menutup kemungkinan ari urangna bedegong mah kitu kira-kira eta kade sing sieun anyar-anyar atuh tobat sok atuh salat ibadah tak dina Lataiful Ma'arif disebatkeun nya sami tanapi na Faidul Qadir juz ka-4 bami telepat jadi dina Lataiful Ma'arif disebutkeun itu di antawisna nya wa amma tahsisu suumi bi jamanin duna jamanin kasari sofaro al ghairihi fa ghairu sahihi ditangtukeun na sadidea nya Kangjeng Rasul nangtukeun kitu sanes ala itu torikit tiaro sanes jalan tiaro gawe gara-gara kumanuk sanes sebab teu aya la tiarota wala adwa wala sobaro sapar teu mantak itu bahaya bulan naon kitu disebutna oge panyakit teu mantak nular gara-gara manuk teu bisa nyeun gara-gara teu bisa la tiar manuk teu bisa nyeun gara-gara urang sok dijieun gara-gara urang mah aya bub aya malik kitu aya hayam kongkorong ti betah nu keureuh bapaan sak dijieun gara-gara teu aya kitu wala adwa teu aya panyakit anu nular sadaya ge keur saning Allah eta cenah nyeri panon sok nular nya ku Allah sok panon mun kitu teh nular teh nyeri panon mantak teu sunat tilongok nu nyeri huntu teu sunat tilongok rantap cenah gegeungan dan diajakan ngobrol teh lain beneran nu kitu mah teu diajak ngobrol keur rantap teu sunat tilongok cek Imam Ibnu Hajar mah dua jalmi nu bisul coba bisul mohon dia naon abujul coba ningal tuh pan bahaya entak nu bisul matang dilongok kat nu nyeri panon terus nanti longok dina tan kayaknya atanapi ta irsadul ibad bami telepah tah ieu teu aya panyakit nular jeung bulan sapar teu mantak itu mere bahaya henteu kagurusan wa inna majamanu kullu khalqullahi ta'ala wa fi taqu afalu bani adama fakullu jamanin sagolahul mu'minu bi ta'atillah bahwa zamanun mubarakun alaihi sakabeh zaman poe naon wae iraha wae jam sabaraha wae nu dipake tobat nu dipake ibadah taat ka Gusti Allah eta zaman anu berkah zaman waktu nu alus sabalikna wa kullu jamanin sagolahul abdu bi maksiatillah bahwa mas'umun alaihi setiap waktu irah wae sekalipun poe Jumaah di masjid tapi dipakai doraka ya dosa we tetep eta suum bahaya jeung balai kagorengan teh eta sabenerna mah poe nu dipake maksiat matak cek Imam Abdul Abbas Mirsi setiap poe nu teu dipake maksiat bahwa idun
setiap poe anu teu dipake maksiat ka Gusti Allah disebutna poe hari raya. Poe lebaran teh lain, Idul Fitri Idul Adha lain. Pokona mah setiap poe anu teu dipake maksiat ka Gusti Allah eta disebut poe Id, poe hari raya. Tah carana kitu carana. Kumaha ku nyeueurkeun ibadah di disebutkeun fa innal masru'a sakedahna nu tapi nu dikedahkeun al istighalu katungkul sibuk bima yurja bihi daful adabi al mahfufi minha urang bade we khusus tadi dinten Rebo kitunya anu sakumaha terus nyebar terus ngakar di masyarakat nyeueurkeun naon min a'mali taati nyeueurkeun amal-amalan itu ibadah ka Gusti Allah wa du'ai jeung ngadua ka Gusti Allah wa taqiqit tawakkuli jeung nganyatakeun tawakal ka Gusti Allah sabab eta sadayana mantakullaha muqtadiyatun la mujibatun insyaallah mantak ngahalangan kana jeung cocoba ti Gusti Allah salat sedekah ngadua kitu atawa ngabungakeun muslimin sae teh insyaallah mantak nolak karena la mujibatun bukan kepastian lain kudu lamun kitu teh kitu henteu da aya wajib kalau henteu wajib Allah nyalametkeun urang henteu wajib Allah nyelakakeun urang mungkin nya jaiz bade nyalametkeun mangga bade nyelakakeun mangga teu langkung Allah tamah mantak lamu jibatun doa sagarupana soal gitu itu hanya sebab syariat insyaallah mantak dicegah ku Allah tina balai tina cocoba tina kaawonan lamu jibatun bukan kepastian lain kewajiban pikeun Allah gitu. Nah, ya di antara namana fa amalul birri wat taqwa wat du'a wat tawakkulu min adami ma yustadfa'u bihi takwa amal sae ngadua tawakal ka Gusti Allah eta pangsae-saena anu bisa nolak kana balai jeung cocoba ti Gusti Allah. Jadi lempengna kieu sebisa mungkin dina rebo kasan ulah doraka ka Allah kitu. Anu cenah abdi mah rek salat geus salat teh doraka atuh kene-kene kitu deui. Anu penting mah ulama maksiat kudu ngalobakeun ibadah minimal teu bisa ngalobakeun ibadah atulah ditambahan ku doraka supaya naon supaya dijaga diraksa diaping dilindungi ku Allah tina balai jeung cocoba mudah-mudahan urang sadaya diraksa ku Allah nya. Toh cek